nya apa sama kurang di dalam mana aya ngarokok wae kesehatan teu dikurangi. Apa ngarokok teh jeung covid. Covid hideung atawa covid susu? Eta mah kopi. Beda antara kopi jeung kopi. Oh lepat ah. Hapunten atuh Abi jeung nyebat ini teh hayang teh sebat aku manis teh. atuh geus teh nyebat atuh. Naon atuh? Hampura tuh sia. Abi ge palai sasadua lah. Tek sanuk-sanuk. Ya Allah. Kesumiti pajak ku cekak datang sia. Sanes ku cekak. Awahing ku perjalanan tepi duhikeun ka ieu bujur abdi asa montokan. Lain moto teh telepon. Asa sasangalun ayo bener bisa dicai. Aduh. Sasangalun. Aduh. Namanya Yo. Ari babaturan Pak Puad ieu si emak ieu nu kerudung oranye perempuan seidar nu jadi Puad di Puad saud naon ya asli urang teh nyaona asli bener Puad sekolah sebelum TK itu namanya Paud coba Puad atuh. dan abdi lepat atuh sakitu wae ti abdi hatur nuhun Mang Adi kaduh Nya sama teu aya kesalahan geus sama. Lepat Urang teh izin diangkir ku pangersana di dieu. mohon Kamu ngalebetan dina tuh tadi angus ku euceuk. mana Ieu Jakarta wae teh. mempering ati Terus Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersama Kiai Haji Hari Mukti. naon teh? Naon emang nih? Naon? Petir. Ini teh nyari kirawaseun atuh. Geus bangkeur di perjalanan kene teh. Sumuhun meni asa geumpeur abdi teh sieun teu nepi ka dieu Bapak. Wis teu nepi ka dieu Bapak. Nah gitu Sieun we teu nepi ka dieu atuh di jalan sakitu macet di sana di mari. terus Macet. mana macet jodoh mana Macet itu di pasir Hayam, pasir Koko. oh lu pasti kokok Raja Manala juga kena macet itu di semua Sukabumi. macet ya. Sukabumi Abi mas macetnya udud we udud dulu gitu dinyanyikan semoho langkung ti payun anu kapihatur kanggo ka warga-warga di Pajampangan ieu Jampang Kidul Jampang Kidul anu mudah-mudahan sekedap desing janten Jampang Kulon Jampang Kidul Jampang Kidul Bebe sedih Bapak sedih sedih semangat kulon nih gitu woi kulon ayo mana ngomong naon cetek tuh itu ngajak ngobrolna bahasa ayo mana bahasa naon mana sarua orang namaran tadi itu ayo itu kumaha kulon dicogotan disalah we mana batu alhamdulillah dugikeun ka jam sakieu masih kene ngararumpul padahal ayeuna teh isukan barudak sakola betul isukan poe minggu isukan teh banyak minggu sakola mun maneh heuh mana di abdi mah minggu mah pere banyak heuh di deket pere nah ai bieu udah nggak sepuh cerah abdi teh nah dari abdi mah sekolah teh poe Senin bikeun ka Sabtu heuh sarua ai di dieu der minggu libur air itu sarua teh mohon sami wae alhamdulillah tiasa silaturahmi sareng warga di dieu tangtos ku abdi katinggal hiji-hijina di dieu di Palipayun aya bapak-bapak aya ibu-ibu aya adik-adik neng-neng adik-adik anak-anak pasti randa jeung duda oge araya di dieu
Ya, mana no si mimiti geus ngur-ngur kieu. Kurang Si mimiti mah sanes mimiti abdi mah mirucaan sabab karana teh abdi mah seneng resep. nah, Abdi adalah penyayang rana. Aduh, are mana are kumaha si teh? mau rana besok disayangan. Rana teh nog. Oh, jatuh ada cinta ayam tuh dengan Atas nog terus kongkorongong. Gitu. Alhamdulillah Ibu abdi tiasa silaturahmi karesan panginten para pecinta anu sok nonton di acara Rumah Uya dugikeun ka tos hampir 2 tahun teu tiasa tayang margi dari pertama kali Covid. Dari pertama kali Covid sudah tidak bisa tayang karena berbenturan dengan pemeran-pemeran di Rumah Uya itu banyak, jadi tidak bisa mendatangkan orang yang banyak ke studio. Sampai mungkin pernah ada yang nonton ketika kita di TV di Setuju dengan menampilkan tidak Umi Kurota Ayun teu sareng mustami'na teu sareng penonton atuh ngarango masker dibatasi sampai saat ini belum ada perpanjangan. Oke no? Marake masker Hordeng teh. lain hordeng sabab eta teh pantugas ke urang sadayana ibunya. Urang teh mengikuti protokol kesehatan. Yang pertama kita harus pakai masker. Kahiji. Kedua, Cuci tangan. Pakai sabun. Terus Disemprot itu tangan kita dengan hand sanitizer. No. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Urang mah leta Sunda Ibu. Yang cicing di Jakarta lila dan leta Sunda mah teu bisa. Datang ka dia langsung ngomong bahasa Sunda. Pak. Hese leta pada uci kopi meureun ka dieu nya. Saya menta mementa, we atuh. Sanes menta abdi mah priyogi cai kopi dia teh tadi can ngopi-ngopi. Oh, eta menta cai oge. Disemprot tangannya dengan hands. Seperti itu. Jadi kita mengikuti, mudah-mudahan Ibu kurang ieu corona teh sing engal-engal leungit, sing engal-engal musnah. Terus di dieu panginten bari jeung silaturahmi nu sok lalaju seluruh Indonesia masih tebak-tebak tentang Ceidar. Masih seueur ket nu nebak Ceidar. Tepikeun ka ayeuna Ceidar nampil di Trans 7. Ceuk nu lalaju di luar negeri di Kalimantan, Sumatera, Singapura, Malaysia. Ceidar adalah ibu-ibu. Tebak-tebakan. So, di dieu Ceidar ibu-ibu atawa ece-ece atau bapak-bapak? Dong aya di mama. Ceidar cek teteh ieu teteh cek teteh sak tepat. Ini banyak yang bertanya, Ibu ke Trans 7 pun banyak yang telepon tanya kalau Ceidar itu perempuan atau laki-laki sih cenah gitunya. Jawaban dari Trans 7, Ceidar adalah seniman. Ceidar adalah seniman tuh di beja. Allah manya seniman awewe lalaki. Sabab Ceidar itu make gelung make kabaya tati tetep hanap nama ayah kan. Oh. Tong dituluykeun. Teu urang makahareup. Coba Ceidar digelung di kabaya make sinyak tetep di tengah nama ayah kan. Urang dia marah paleun nya. Ayah kan. Duh, Gusti Nu Agung. Duh, was urang. Da urang malah kita nyebutkeun eta da mah daek urang. Nya. Dibere misalkeun ceuk. Yi, pang bacakeun ieu anu Ceidar. Bejakeun kanjut da mah daek. Ai mahana. Urang mah yang mere contoh. Lanjut teh kenging gitu aseur murah kali mata urang nyebutkeun teh dugikeun ka kana we. Ari tadi mah dituluykeun. Tadi dituluykeun kudu dihanap. Cobi Ceidar teh aya kan? Tuh. Urang aya kan ngungkul ayakannya. Tapi kan bae dah. Ari urang Sunda mah masalah kanjut nya Cawokah urang Sunda mah. Masalah nama ari kana kanjut mah urang teh bisa diganti. Teu bisa diganti, Ibu. Atuh aya lemesna deui. Nah, Upami bapak-bapak di dieu palai lemes, mangga dihamplas berapa? Ai mare cece. Kabila-bila teuing. Kacipta. Eta kabayang bari kemarin teh. Bari ngadengkak nih hareupan panan poe isuk-isuk bari si dulu. Bapak nuju naon
ini juga hamplas ya. Lain atuh kumaha caklangana kabayaan itu teh. Aduh, pekedah gitu. Siga aya geuning ai apa? Lamun anu wanian, nu wanian disebutna. Luanian. Heeh. Punuk teh dina ieu dina. Non kanjutna punuk. Lamun borangan, Mun borangan kanjut tina tarang. lamun sieunan, Lamun anu sieunan teh anu sih? Dibalik kita ieu. sok nu sieunan ja. Nu sieunan kanjutna punuk. Heeh, nu wanian. Luanian kanjutna tarang. Heeh. Taina lamun geus kawin bisi neng di ditu dikawinkeun. Heeh. 3 bulan teh gini. Cenah eta naon? Eta Yang bodoh atuh. beureuh naon? Warna buah, berbuk. Mayi para wargi sadayana untung jeung rugina susahna jadi ceidar teh banyak sekali. Kumaha teh ceuk? Ningang untungna malum artis datang-datang hayang diparoto di ditu. Duh, legeg sama karek sakitu oge tuh. Lain sombong orang mereka nyatakan keuntungannya jadi ceidar seperti kieu. Ningang nu hayang diparoto jeung ceidar teh loba nama awewe. Oh, nek kitu kumaha? Ceidar dipoto, ceidar Ceumana teh jadi rugi. ya cenah tong saurang-saurang abe, ya cenah geus tiluan-tiluan. Ceidar di tengah, abe ngajeng-jeng di tengah. Da ieu timimiti abdi jadi ceidar tahun 2008 nepikeun ka ayeuna. Siku kenca jeung katuhu teh geus nyaho cinggardu kana susu. Hei. Bener. Ningang sok dipoto ieu maneh. Sok dipoto urang, maknya urang rek ngajauhan disangka sombong. Betul tidak? Dan nu kenca jeung nu katuhu teh tos apa? Nu mana nu parawan, nu mana nini, mana nurana. Oh, eta teh. Tah ceuk tah ceuk. Banget urang. Alhamdulillah doaan heula ku abi nyaho Ya Allah, Gusti Nu Agung. naon pedalan. Oh, bisa teh dari kadukun atuh. Pedalan poe naon? Kemis. Ahad teh sacan Sabtunya. Sanggeus. Sok kalah. Mun urang teh makalo mah mau dibahkani. Mun urang mah sekolah bahar. Oh kakalo mahal ore ra pangkat. Siapa cak naon atuh? Cekeun atuh nuhun ka tampi bisa nyaanu. Kabina-bina teuing. Duh. Alhamdulillah dia pulang ke Sirun tapi Ditampi asanya sama mau sama seruput sama sekali. Nah, menurut kopi mah pengajian mah teu saweran semua. Hah? Astagfirullahaladzim. Siapa ngerakeun? Nah, kayak mana urang Di Jakarta bukan jam itu saweran. urang mah keur ngajampean cai kopi ieu salah dedengean atuh. Bisa balik deui. Kopi seruput mah ahiu. Apa tadi? Oh, gara-gara tadi bawa akiwan sih teh. Apa ditambahan deui? Oh, tambahan. Nyeplok itu kan. Ulah bacaan ulah ganti teh. Para patapro Mana masih susul aja. Arti Mana buta masa bersaweran. tak eta. Pika nyariin teh siapa? Yo, mun arek oge maneh teh hiji figur. Hah? Figur masyarakat. Semuanya Mana minang dina TV. laras Baturan uya-uya. nya Tah aya nu maneh kita saweran cik kudu bawa ka era. Kudu urang maneh ka urang dieu. urang mah teu era kuruna ge urang dieu ka urang Ya maneh atuh. nya urang dieu ka urang atuh Nah, ayeuna mah lobaan ai urang mah duaan bener teu ya tugi-tugi-tungan antara dua jeung lobana. lamun urang kieu jeung ayi duaan pan urang di panggung di dieu duaan lamun di dinya boga 5.000 ulang 5.000 dibikeun kali itu kan 10.000 tuh coba lamun ti handap nu loba kieu kan leuwih ti 100 jelema 5.000 kali 100 sabaraha sok bener teu nya urang oge mending ti nu handap oh apa Pusing lagi. Ya, apa nu urang teh keur Maulid Nabi. Maulid Nabi nyenengkeun urang teh kalahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyebunya Nya pang-pang nama kanu ngayakeun. laras Kareng-rengan panitia di sumuhun panitia nu mana panitia? Ya nu diturun saung. Hujan kita hujan di dinya
nama ti keluarga Jembarti cep nana kali istrina iya cep nana menepikeun ka urang teh dijemput sajauh-jauh lalampahan Bandung Subang itu kajemputna ge da urang geus diuk teh ka dieu geus ka dieu tah ieu teh ku iasa mantuna